Kang, boga milik teh atuh bagi-bagi atuh ka Edot Kang. Geus ngajual motor teh meuni hare-hare. Cing atuh uing teh hayang ngasaan berarti ngajual motor. Saha nu ngajual motor sia teh Edot? Eueuh, eueuh nu ngajual motor. Urang mah motor teh dijual sia teh. Mana cek saha motor aing dijual? Motor aing teh dijual sia teh. Edot menta atuh Kang, keur meuli udut jeung kopi Kang. Meuni pelit. Saha anu ngajual motor? Eueuh, eueuh nu ngajual motor sia teh. Motor aing mah teu dijual aya. Sok dipake gawe. Teu dijual Edot. Alhamdulillah Kang. Ek mere 200 mah ditampi ku Edot. Nuhun ya Kang. Korek ceuli sia korek Edot anjir kumaha ieu ngabandungan si Edot ngomong-ngomong jeung si Edot kumaha atuh. Aduh. Lieur aing.